Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'ala al-insana fi ahsani taqwim. Thumma ba'da as-sabirin illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihati wa lahum ajrun ghairu mamnun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dahu. Allahumma shalli wa sallim ala nabiyyil karim sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Ayyuhal hadirin ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Hadirin jamaah kuliah subuh Masjid Salah Jalil ngurusi di Jawa sadacana orang nyomi medar tema pasti sangat berkorban dia simpuring dipayung ngajak ke para jamaah kalau sesarengan ningali heula ieu rohangan masjid ku pandangan sepintas kurang sami-sami nyobi afirmasi menyampaikan keinginan-keinginan berasal dari Rabbi. Ya Allah, mulia tetap kurang kepalingan karidoan keikhlasan kamu nampi upami Allah kepalingan masjid ieu rekse dina waktu sanenga ridhonya kurang ridho gaduh masjid sesuai saran anu di potret anu di gambar ku panitia dina waktu anu caket. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tema anu terus ikuti tapi berkenaan sarang kuliah subuh ya nyata urusan sarang akal. Ibu bapak hadirin sadayana sadacana angkat ka masjid kuliah subuh tangtos urang teu ujug-ujug hadir nyanak raga nyanak jasmani di ieu tempat. Tangtos ada sebuah perintah anu dikoneksikeun anu disambungkeun sareng sebagian perangkat kemanusiaan urang sehingga upami diterjemahkeun kira-kira kieu lamun aya hijabi namina A si A wayahna eta awak anjeun sementara di jam 5 dugi ka jam 5 canak heula ka Masjid Besar Al Jalil canak tinantos henteu ujug-ujug nampi eta. Ternyata nyanak awang di bumi ka dieu tidak mudah. Ada perangkat di antawisna mungkin aya semacam bisikan ke bawah atuh itu ka jalil. Tapi poma bersihan eta awang. Bersihan wudu. Terus dibersihan coba bungkus baju nanganyuk kamari. Bungkus pas dibungkus, ayo anterkeun ka dieu ka mana? Ka masjid. Tos masjid, ayo calikeun. Tapi poma jiwa jeung ragana bawa jiwa nafas kolbu jeung sajamana bawa ka masjid. Eta aya nu warang kitu teh. Sehingga ini dibawa ka dieu teh aya nu naik mobil, anu jalan kaki, aya nu naik motor, gubrak jadilah kieu jiwa-jiwa nu dicanak ku jiwa-jiwa simpuring nemen ningali fisik naon. Hadirin rahimakumullah. Tema bahasan jiwa, tema bahasan akal. Jelimet sebenarnya upami urang nyobi nalungtik lamun ngukur ku ukuran keawaman. Seorang kitab anu terkenal ngebahas tentang akal ya Imam Al-Ghazali, Ibnu Taimiyah, Al-Majmu'ah kitab
Al-Majmu'ah itu kitab yang sangat luar biasa yang membicarakan tentang akal. Kata Nabi misalnya Mustafa Sobri dalam kitab Muwafiqul Aqli wal Ilmi wal Alam, ya tema-tema tentang akal anu sangat luar biasa. Ibu, pembicaraan kita awali dari manusia. Kalau kita mendengar sebuah pertanyaan, naon ari anu disebut jalmi? Naon ari anu disebut jalmi? Tentu orang coba urei hiji-hiji. Ieu mah orang gunakan akal punya ya, kita dia ya. Pertama anu disebut manusia teh nyaeta kumpulan tina sababaraha juz, tina sabaraha bagian disebut jalmi teh. Nu kahiji nu disebut jalmi teh nyaeta bagianna teh aya disebut jasmani, jisim, aya. Ieu teh lebih jasmani ya teh. Jasmani. Hampir aya bedana sareng anu sok jalan-jalan ngurili gitu, rumpaan gitu. Jasmani. Eta perangkat manusia teh ngagaduhan jasmani. Nu kadua ruhani. Jasmani teu aya hartina nanaonan upami henteu dibarengan ku hirupna. Ku diberikan ku Allah berupa ruhani, ruh atau dihartoskeun nyawa. Data aya hartosna upami nyawa dipisahkeun tina jasmani, ngalumur sampai sareng naon wae oge teh aya hartina. Dijual oge moal laku. Diciwit moal karasa. Bahkan upami tos dipisahkeun ruh sareng jasmanina, dibungkus ge di mandian ku batur teu protes. Di ruang nu berupa dikubur teh protes, datos dipisahkeun antara ruh sareng jasad. Perangkat kedua ruhani. Perangkat katilu jiwa. Jiwa dina sabaraha tempat diartikeun oge dikaitkeun sareng nafas. Rasa nafas pengertian nafasna seueur dina ayat Al-Qur'an tingawitan nafsu lawama, nafsu hayawaniyah, nafsu amarah, nafsu mutmainnah, sareng sanesna. Jiwa. Aya jasad, aya ruh, aya jiwa. Upami jiwa teu ngahiji sareng jasad sareng ruhna, maka jiwa teu bisa ngasuh kana jasad. Maka diprediksikeun jalmi-jalmi anu lulumpangan teu puguh hamana leosna awak, diperkirakeun jiwana teu ngasuh teu nempel dina eta jasad jeung ruh. Seperti ibarat jalmi anu tidur, ngagoler nyawana aya tapi teu bisa disadari, jiwana lagi berkelana. Nu sok diawatirkeun ketika jiwa berkelana, jiwa teu balik deui kana jasad sareng ruh, ana jasmani sareng ruh, amprang-amprang. Jadilah jiwa berkelana, jasadna leuleumpangan jeung ruhna. Perangkat anu salajengna nyaeta akal. Akal ayana dina hardware, dina alat keras, perangkat keras namina otak. Teu setiap otak berfungsi untuk berakal. Otak mah perangkat keras kan. Softwarena akal. Ketika akal digunakan, jadilah pikir atau berpikir. Orang perlu dikenali ya, akal teh merupakan bagian dari perangkat kemanusiaan. Salajengna dina sawarah tempat perangkat kemanusiaan sanes disebut qalbu. Aya 6 tingkatan, 7 tingkatan qalbu. Seperti fuad, zauq, lub, syagof, sareng, sir. Itu merupakan bagian-bagian dari qalb. Sakedap sakda acana ngabahas fungsi akal, qalb nu disebut qalb dina sabaraha tempat diartikeun akal. Dina sabaraha tempat diartikeun akal, masuk seluruh kehidupan baik di dunia
maupun kerja akal karena kalem. Jadi hati mah hati-hati urusan dengan hati. Walaupun sifatnya dari sisi fisik berupa lever, getih, tapi dari sisi fungsi sangat luar biasa. Dan ngalebetkeun alam dunia karena hati mah lebet. Cobi 1000 truk lebetkeun karena hati, lebetkeun. 100.000 kapal selam lebet. Oleh karena itu maka orang alim itu berkata, kalau urusan dunia jangan dimasukkan di hati. Karena hati tidak pernah terbatas untuk menampung kehidupan dunia. Terus dilelep-lelep. Gaduh tanah 100 hektar. Di pikiran bisa terjadi 1000 hektar. Masuk di hati semua. Ternyata kira-kira berurusan sareng hati-hati. Sadayana anu kuali disebatan tadi perangkat kemanusiaan kedah diperlakukan hiji-hiji, kedah dididik hiji-hiji. Jasadna dididik, ruhna dipelihara, jiwana dididik, terus di kolbuna dilatih rasana, terus di akal pikiran anak oke dilatih dan dididik. Cobi abi ngagaduan ilustrasi begini. Hiji waktu hoyong jalan-jalan, amung jiwa teh hoyong tenang, dibawa ke di tempat jiwa teh. Tapi awakna ngagolarkeun. Kumaha ieu teh? Dibawa jeung awakna. Dibawa ka hiji tempat jeung awakna teh. Ketika dibawa teh ngaleuleuh wae awakna ayun-ayunan jiwana. Kemana bawa gitu. Hiji waktu dur waktu asar. Harek salat cek urang teh. Salat jiwana teh ari awakna teu milu. Ari tos beres cek kawan sikuring, Pak urang salat yuk. Cek kuring teh beres, urang mah tadi salat teh. Cek baturan teh iraha papan babarengan jeung abdi. Asa can salat, teuing da saya mah beres tadi teh. Tapi pan abdi teh katingali cungkeunna bapak salat. Oh berarti awak saya teu milu. Bahkan bagi sebagian orang awam anu disebut salat teh mun katingali cungkeunna awak. Sok sanajan jiwana mah teu milu. Cungkeun beres geuning eta salat teh. Padahal jiwana mah di pasar di mana gua di mana tah kurang teh dina saurang tempat teu bisa ngahijikeun antara jasad, ruh, jiwa, akal, sareng hati. Nu disebut manusia yang sempurna yaitu manusia perpaduan dari unsur-unsur tadi. Ayo orang bicarakan akal jangan dia. Pantalosanana siapa yang memerintahkan membawa fisik kita ke sini ke Al-Jalil? Ayo memerintahkan jarak awak ke Al-Jalil. Ayo deh. Atau spontanitas wae berangkat. Nah, otomatis itu diperintahkan geuleung we. Lalu yang tidak hadir di sini apakah tidak diperintahkan hadir atau tidak otomatis juga? Hebatnya akal gitu. Salah satu penciptaan Allah yang paling spektakuler untuk urusan di dunia ini adalah penciptaan akal. Sangat spektakuler. Bahkan ketika akal diciptakan bareng dengan nafsu, maka Allah bertanya kepada kedua makhluk ini. Yang pertama ditanya ke akal, "Hai akal, ari kaula saha ari anjeun saha?" Maka akal ngawalem, kaula makhluk, anjeun adalah khaliq pencipta Allah. Cek akal. Ketika Allah bertanya ke nafsu, wahai nafsu, ari anjeun saha ari kaula saha? Cek nafsu, kaula anjeun. Maka eta nafsu ku Allah disiksa dina riwayat keterangan berbeda anu disebutkan 1000 tahun. Demi kagegerewekan eta nafsu ribu lalu diangkat ke Gusti Allah. Terus ditanya deui, "Hei nafsu, ari kaula saha di anjeun saha?" Nafsu tetap ngajawab, "Kaula anjeun." Disiksa deui dina seuneu 1000 tahun. Gegerewekan ribu ampun-ampunan terus diangkat deui. Ku Allah ditanya, "Ari anjeun saha ari kaula?" Cek nafsu, "Kaula anjeun." Maka Allah
nyiksa atau ngeper nafsu ku lautan kelaparan. Dan terjadilah ada beberapa nafsu yang tunduk. Itulah proses ibrah atau pelajaran ketika nafsu bergejolak dilatih melalui kelaparan berupa saum. Nah, kembali ke bahasan ke akal. Abdi ingin mencoba membedakan dina sabaraha tempat kalimat akal. Ya, sok orang telah kalimat atau kata akal dina Al-Qur'an itu disebut 48 kali. 48. Anu 48 teh dibagi dua, anu ngagunakeun masdar untuk hiji aqala. Sisana ngagunakeun fi'il mudhari. Fi'il. Seperti kalimat itu aya 24 kali menggunakan kata yaqilun, ta'qilun. 22 kali yaqilun. Jadi menggunakan fi'il artinya proses. Kemudian kata akal dina sabaraha tempat dina Al-Qur'an disamikeun pengertianana kalimatna sareng tadabbaro, tadabbur. Dihartos disamakeun ge pengertianana sareng tadzakkarun, zikir. Disamakeun pengertianana sareng tatafakkarun, berpikir. Disamikan pengertianna sareng fikih, paham. May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Disamakan akal pengertianna sareng paham. Pada dasarnya manusia Allah dipaparinan dua bentuk akal. Ya, terus lebat kana materi. Nu kahiji nu disebut akal gorizah. Insting otomatikal, insting akal. Jadi lamun kurang hoyong ngecek buah nangka anu asak, kira-kira instingna kumaha? Ciri buah nangka asak. Plok, geploknya. Mun asak ieu nangka teh himpu. Tapi orang can pati yakin teh asak ini teh kumaha deui carana? Diamungnya. Kira-kira mah duh sengit ya bangunan ya pasti asal insting orang tunggu dilatih sama langsung aja instingtif gorizah akal instingtif. Nah setiap manusia di pasien akal gorizah setiap jamnya gitu. Jadi instingtif. Jadi upami aya laleur karena hidup teu berpikir kieu laleur karena hidup ieu irung urang demes di laleuran cicing dina ieu ateul. Kira-kira apakah saya harus ngeprak laleur atau diantep ya laleur? Tara mikiran gitu tara. Langsung kan kumaha? Plak. Instingtif, gorizah. Jangan-jangan kehadiran kita ke sini instingtif. Untuk ieu masjid dong ya. Lamun ka masjid arek naon? Kaki kanan dulu atau kaki kiri dulu saya berangkat ini? Pakai baju apa sih? Maju. Hingga pada akhirnya instingtif aja ngalir belakang. Terus yang kedua yaitu akal muktasab, pikiran-pikiran yang diusahakan. Pikiran-pikiran usaha. Secara umum, lamun dikaitkan dina kalimat agama, aya opat, tapi umumnya secara umum dua ya, akal gorizah instingtif, sareng akal muktasab, akal bisa diusahakan atau diperjuangkan. Itu akal. Dalam beberapa keterangan dan seberapa keterangan dan referensi Imam Al-Ghazali nambagi opat akal. Kayak saat acan orang membahas fungsi, nah kira-kira apa fungsi akal? Anu kaidi nyata al-aqlu hayulaniyah. Akal hayulaniyah itu nyata akal anu sifatna pemberian dasar.
Jadi setiap jalmi dipasihan akal sadayana teh. Kecuali makhluk lain. Jadi jalmi unggul dipasihan akal dina sabaraha keterangan cenah jin diberikan. Sehingga hitobna jin oge kahitob ku kewajiban beragama. Wa ma khalaqul jinna wal insa illa liya'budun. Sehingga ada pendapat yang menyebutkan jin oge dipasihan akal karena hitobna ad-dinu wal aqlu la dina liman la aqlala. Agama bagi yang berakal, daya agama bagi yang tidak berakal. Karena yang tidak berakal agama tidak berlaku. Ieu mah kudu gaduhan akal unggul. Saurna dua makhluk nu dipasihan hitob beragamanya eta manusia sareng jin. Al-aqlu hayulaniyah, akal dasar. Jadi setiap jalmi ngaduhan akal. Sadayana dasar saja. Ngan aya engke peningkatanana anu dianggo anu henteu, aya nu potensina hebat, aya anu henteu, anu sedeng we gitu. Kita kalau orang ditanya, gaduh akal teu? Waranana kira-kira cobi, apakah manusia punya akal? Punya. Apa itu akal? Mulai ngaheuleuh. Aya anu mampu ingin menjawab pertanyaan eta, tah akalna lumayan naik. Aya anu dah kitu wae ditanyakeun. Biasa, datar we. Nah, siga tadi teh datar-datar saja. Dan ngebahas ieu mah pasti ngebahas kurang menarik sebenarnya. Cangkeul. Tapi engke urang biasa memperlakukan diri urang gitu. Insyaallah. Jadi pinter. Jadi lamun keur urang ngulang heuleuh teh kitu teh engke diparentah urang teh tong ulang heuleuh wae teh bawa awak ka masjid. Tah engke teh bisa kitu. Ketika orang gede ambek-ambekan. Bu teh keur ambek urang teh. Engke teh anu noel. Tong ambek-ambekan wae tuh kajahat tenaga. Tah kita anu kitu tah. Ngabahas nu kieu mah jadi unik, jadi gaya gitu teh. Gitu. Lamun nuju pasea jeung batu teh buburu naon? Mun pasea wae tuh. Tah, jadi aya rambu. Oke. Nu kahiji akal hayulania. Nu kadua akal malakah. Akal malakah mah akal anu punya potensi keur dikembangkeun. Gitu. Jadi pan kita aya upami urang ningali ngobrol dengan seseorang terus ngawangkong. Sambungkeun karena akal jeung logika. Urang teh gaduh kesimpulan. Bisa diteruskeun di ngawangkong teh. Aya dia nu teu bisa dituluy, beli mah ngawangkong teh. Aya nu kitu. Gara lamun urang menakan nu gelo. Terus namun gasolin, sok aya cenah namun nu gelo teh gasolin teh. Gitu mana isyarat, gasolin pasian urang teh gasolin teh. Terus dipasian pulangkeun. Cuma urang teh kudu dipulangkeun pan gelo ieu mah. Bisi teh dipulangkeun teh moal kumaha? Da manehna mah gelo teh dipulangkeun aya benernya. Pulangkeun gasolin teh. Atawa minta gitu, minta mun hayang makan teh minta. Teu mau. Tapi aya nu mau eta oge. Ieu mah minta. Cing urang teh da bisa dipaung teh da urang malah naon da gelo ieu tuh. Paling urang cenah nyarita kieu, dasar gelo sia mah. Urang dipoekeun maneh dipaung. Tapi henteu aya anu naon. Anu masih diminta. Berarti masih ada potensi untuk malakah untuk diisi. Masih dititah urang teh irit aya gitu. Malah padahal ngalayan oge gelo ieu gitu. Anu salajengna al-uqul bil fi'il. Akal yang bisa dikoneksikan, dikaitkan sareng perbuatan. Aya anu bisa mikir wungkul tapi teu bisa diperbuat. Mikirna hade tapi hese, ongko ka hati tapi hese. Ongko ka hati tapi hese. Cobi, abdi ya akal punya contoh ya. Kaharti urang teh salah satu kewajiban manusia teh di sana melaksanakan sholat fardu. Kaharti banget. Tapi eta ninahkeun awak untuk melakukan sholat hesena luar biasa. Karena naon koneksina atau jaringanana teu dikaitkeun sareng fiil, sareng pekerjaan. Kaharti nama. Eling nama, tapi teu berkoneksi. Eta aya akal fiil. Anu kaopat akal mustafad. Akal mustafad mah akal anu teu membutuhkeun deui
peristiwa-peristiwa nadoriyah, peristiwa-peristiwa ketinggalian, peristiwa faktual, peristiwa indrawi teu kudu nganggo eta. Tapi akal mampu untuk melakukan tindakan-tindakan menembus batas indra. Menembus batas indra. Akal ieu anu jarang dimiliki ku setiap orang. Nah, akal ieu mah punya potensi kanggo mikiran hal-hal anu sifatna teu katangen ku indra, ku alat indra. Contohan misalnya anu karom, kasepuhan, janten panitia pembangunan, hoyong ngerengse masjid. Apa yang dipikirkan? Orang emutan ya. Sabaraha Pak? Biaya 5 miliar. Aya artosna. Aya di mana? Di Batur. Patarosanana apakah Batur mau memberikan uang untuk ini? Duka. Lalu bagaimana mengusahakan supaya jadi ada? Ya orang usaha. Carana naon? Coba orang bikin silaturahmi atau bikin selebaran. Ternyata ketika bikin selebaran malah menjadi tidak ada orang teh. Bisa. Berarti betapa sulitnya menghadirkan uang 5 miliar masuk untuk menjadi milik panitia untuk dilakukan menjadi sebuah nilai mengawujudkan pembangunan masjid. Hesenana takut. Patarosanana. Lalu mau sampai kapan? Jika uangnya di orang lain, kita ingin masjid, jadi ingin selesai. Kira-kira secara akal harus deh. Beratnya luar biasa. Minahkeun artos nu aya di Batur, anu urang teh kudu komunikasikan dengan cara yang luar biasa. Hayang minah ka urang lalu dibangunkan jadi masjid. Repotnya luar biasa. Oleh karena itu maka di poin ini gunakanlah akal mustafad. Itu kira-kira lah. Akal mustafad. Akal mustafad mah bisa bermain di luar ranah. Pertama ranah sadar, kedua ranah tidak disadari. Orang selama ini bermain di sadar. Kalau bermain terlalu di ranah akal sadar, maka capeknya luar biasa. Bermain di ranah sadar. Sareng percepatan anak oke tidak secepat bermain di ranah pikiran di luar sadar. Coba orang ketiga. Pikiran sadar itu tidak bisa menolak pertanyaan. So bapak ibu pada naros wae karena pikiran sadar ngagerem teh yang dijawab. Cobi, kunaon pakai kerudung beureum sih? Kira-kira angin dijawab enggak? Oh, kerudung merah itu punya kesan tersendiri. Saya punya pengalaman. Terus saya dijawab. Nanya deh, kenapa sih harus kerudung merah? Apa tidak bisa diganti dengan kerudung hitam? Kira-kira kumaha? Sebenarnya bisa saja sih kerudung hitam, tapi bapak terus, kenapa Anda memilih yang merah? Kalau begitu, terus saya kan recok. Bari teu beres-beres. Itu pikiran sadar. Coba kalau pikiran tidak sadar misalnya, ketika ibu melihat 10 pakaian yang ada, 10 kerudung yang ada di lemari, apakah kira-kira berpikir mengambilnya atau spontanitas mengambilnya? Rata-rata spontan aja pakai. Oh, cocoknya untuk kayak dia, spontanitas. Kekuatannya sekarang, pikiran sadar maupun pikiran di bawah sadar. Upami orang berlari menggunakan pikiran sadar 100 meter kira-kira seberapa detik. Sebutlah zaman kapumbur Pak Haji larina kenceng 100 meter kira-kira 20 detik lah. Panjang 20 detik. Disadari. Itu para atlet lari disetar 1 2 3 sampai finish 20 detik. Tapi coba bandingkan namun orang menggunakan pikiran di bawah sadar. Kercicing le orang teh. Tiba-tiba aya anjing edan muda. Aya anjing edan dari kuda kurang. Kira-kira seberapa detik 100 meter? Wah, 15 detik oke. Hiji deui yuk contohan. Pager marencos luhurna 70 cm. 70 cm. Coba loncatan cek guru teh. Saurang-saurang. Pikiran sadar pasti berpikir. Aduh, nyage eta kuat kalau loncatan. Tapi kumaha lamun naik? Ripuna ge luar biasa juga lamun naik. Galecok.
Tapi tiba-tiba aya nu gelo mau bedog. Nyamperkeun urang, kira-kira kumaha? Muncak. Bahkan kekuatanna berlipat luar biasa. Oleh karena itu saya dina pertemuan ieu kita ingin mengajak ayo kita maksimalkan pikiran bawah sadar. Kenapa? Karena akal itu memiliki potensi tidak terbatas. Akal memiliki potensi tidak terbatas. Dua, fungsi akal. Sesuai sareng namina, akal itu digunakan untuk berpikir. Jadi akal teh alat kanggo berpikir. Setuju ya? Sehingga berarti jalmi anu gaduh agama nyata anu dipasian hitung agama jalmi anu gaduh akal, jalmi anu berpikir. Akal nyata alat anu dipasikeun ku Allah mangrupa software yang digunakan untuk mampu berpikir. Mampu berpikir nu tadi teh ya, mampu mikiran naon wae. Eta fungsi akal. Pertanyaan berikutnya ayeuna, dugi ka urang nu suasa kieu pernah teu urang naros naon ari berpikir? Si Agus sing mikir, naon ari mikir? Leng mulai. Mikir teh naonnya? Wah lieur. Nah, semakin sering kita berpikir, semakin mantaplah penggunaan akal. Semakin akal tidak digunakan berpikir, semakin beginilah potensi kemanusiaan. Walaupun takdirna berbeda. Jadi ada jalmi anu jarang berpikir tapi nasibna luar pen eta mah persoalan takdir. Nasibna luar biasa, jarang berpikir. Aya jalmi mikir ayo. Kayak benten nya antara mikir jeung ngalamun. Ade. Mikir tapi nasibna biasa-biasa. Urusan nasib atau ditangtukeun? Di mana? Urusan takdir kodok-kodan harus ditangtukeun. Nasib itu bagian, harus dikulak teh itu. Jadi tong heran aya jalma engko biasa-biasanya si eta mah tapi beungar tong heran. Karena berpikir itu bukan untuk tidak ada kaitan dengan berhati itu. Tapi kalau kita berpikir nu hebat kumaha carana urang beungar atau kumaha carana urang lamun geus beungar supaya bermanfaat. Nah, itu pengembangan pemikiran. Jadi fungsi berpikir, fungsi akal itu untuk berpikir. Berpikir naon? Aya nu bade masihan pendapat, berpikir naon? Kayak apa? Mikir heula. Berpikir. Semakin sering kita manfaatkan akal itu berpikir, maka semakin hebatlah akal itu. Terus yang kedua, dina kahirupan sapopoe, orang sering bertanya, kaheula Pak, dina agama teh aya dua dasar. Aya akal, aya nakal. Mana nu kudu dipayunkeun ku abdi? Akal heula atawa nakal, atawa dalil? Itu kan pertanyaanna. Ari akal mah nya kadang-kadang turun, kadang-kadang kudu kumaha tu abdi teh? Nah, kudu kana nakal. Ada dua pendapat. Ibnu Taimiyah menyebutkan akal pakai lebih dulu. Kenapa? Karena memahami nas-nas Al-Qur'an sareng hadis tanpa menggunakan pendekatan akal menjadi susah. Contohnya misalnya dikaitkan sareng usul fikih, sareng fikih. Kunaon urang make kudu salat? Make kudu salat kunaon? Oh, di nanas disebutkeun urang kudu mengabdi. Aya ayat Al-Qur'an menyebutkeun aqimus salat. Cek akal, ini perintah. Di nanas. Karena ini perintah, maka saya harus melaksanakan perintah ini sebagai wujud pengabdian terhadap Allah Subhanahu wa taala. Diambillah nas. Menurut sebagian pendapat Jahamiyah, sebagian Mu'tazilah, sebagian Syafi'iyah dan Asy'ariyah, sebagian kecil menyebutkan nas yang harus didahulukan. Lamun akal nepi, maka nas yang harus didahulukan. Meskipun nas itu harus dipahami secara akal yang benar. Gitu. Kenapa harus nas? Karena akal tidak bisa menembus hal yang gaib. Jadi kalau akal tidak bisa menembus hal nu gaib.
Sehingga baik dan buruk menurut sebagian besar Asy'ariyah, Syafi'iyah, baik dan buruk itu apa yang ditetapkan oleh Allah, bukan apa yang ditetapkan oleh akal. Upami cek Allah baik, pasti baiklah menurut akal. Upami jelek, jeleklah menurut akal. Nah, bagi sebagian orang, akal itu hadir mampu untuk membedakan baik dan buruk meskipun sadacana datang syariat. Sadacana datang syariat agama, akal itu sudah mampu membedakan baik dan buruk. Tapi kelemahan akal tidak sanggup melakukan kaifiah atau cara-cara untuk melakukan hal yang baik dan melakukan hal yang buruk. Kita kelemahan akal. Pahami kita kelemahan akal itu di situ. Sehingga nanti kita bisa kurang biasa kumaha menempatkan kita, akal kita kumaha, nafsu kita kumaha, jiwa kita kumaha, dan seterusnya. Pernah ngupik ke aya jalmi anu mikir nepi ka cenah. Nah, kali itu nama stres. Antos penting. Sesungguhnya bukan kekuatan akal pikir yang digunakan, tapi rasa anu dominan. Kahayang luhur, kemampuan pendek. Sehingga timbul gejolak rasa. Kalau contohan sekedap di lebaran. Cek nafsu eta mah baik nafsu amarah, nafsu lawamah, nafsu mutmainah. Cek nafsu kedeung lebaran ieu, urang kudu ganti baju ieu. Budak teh kudu ganti baju. Mikir tah si bapak-bapak teh. Mikir kan? Kumaha carana ieu supaya bisa ganti baju. Kieu. Ting mikir ting ngalamun. Ngalamun jiwa teh. Timbul masukan di luar, yang budak-budak agak ayo atuh palung cuci wae sambil deui ieu teh naon. Lebaran geus can meunang teh aya logo kain teh meunang di sana. Mikir, digamreun beuki naon? Beuki menguat. Sementara tos ngalamun kieu artinya ada urang teh lain batur, pagawean. Saya aya kenging oge untuk bisa melebihi 3 batur, mulai naon tah? Mulai rasa mulai melojeknya. Sehingga semakin didesak ku lingkungan, semakin cepat mengambil kesimpulan. Padahal kumaha nganyuk wae atuh ieu teh. Jadi solusi nganyuk. Ketika pada nganyuk, aduh puntennya nu geus geuningan kamu mah hese maya, mulai naon deui tah? Teng. Naon atuh terjadi? Akal di situ berfungsi untuk mengendalikan. Kade, ketika saat keinginan sudah semakin kuat, akal harus bertindak menjadi penyeimbang. Mau mana? Cek akal, dorakan aku. Ulah. Kumaha mental, cek nafsu era urang memental. Terus bergejolak. Sehingga kemampuan berperang, perangkat kemanusiaan orang itu menentukan stresnya orang. Oh, kumaha tah lamun terjadi stres gitu. Oleh karena itu maka akal ngagiringkeun. Oh, kalau kamu ingin tenang jiwa-jiwa ini, maka cek akal cobalah kembali kepada Tuhan. Zikir cek akal. So, wudu, zikir, dan tenanglah jiwa. Ketika digamreun di luar teh tenang, hirup mah diatur. Misi aya babalampakan dari muka dia oge. Hirup lingkungan geus diatur. Hirup mulai tenang. Ayo kita tunggu takdir apa yang kita terima untuk besok sore. Takdir apa yang kita bisa terima untuk nanti siang. Tiba-tiba aya nu gintun baju urang kali. Itu jawaban atas ketenangan anu seluruh perangkat kemanusiaan dikendalikan ku anu disebut akal pikiran. Itu fungsi akal dalam kehidupan sehari-hari. Upami ingin dibahas panjang lebar, tentu dina obrolan anu sifatna lebih komunikatif, anu sifatna lebih kecil. Nu pasti fungsi akal bagi agama yaitu sebagai prasyarat seseorang kenging hitop untuk mendapatkan atau menerima perintah
agama. Sehingga dari akal inilah naik kepada beberapa syariat seperti dalam fikih, misalnya salah satu syarat wajib puasa di antara orang yang berakal. Terus disejabat syarat naon, selalu menggunakan akal menjadi syarat utama. Saking apa? Saking pentingnya akal dalam kehidupan, saking pentingnya akal ditempatkan di agama. Nah, sekali deui hayu urang manfaatkeun akal potensial orang, ditaikeun sakedik ku akal mustafad. Akal fi'il, akal aktif, taikeun akal mustafad. Nantinya dari penggunaan akal ini, jadi sekali deui Bu, punten. Kendali nu aya dina jiwa, kendali nu aya dina tubuh urang teh nyaeta akal kendalina. Terakhir ya mah, orang testimoni terakhir. Ibu, misalnya seseorang bernama ya santriadi David ya, Daud, gantos bapak jadi Daud. Ya. Daud, bapak taruh Daud mana Ud? Dia jawab ini, Daud teh ya Daud teh. Pahe mana? Lamun ditaros nami, umumna jalmi nunjuk kana naon? Dada. Cek abdi sanes Daud eta mah dada Daud. Jadi dadahna Daud, Daudna mana? Teh Bu abdi nyontokeun ku akrabana ieu maka tetehnya. Ibu Dian Hairani. Ibu Dian mana? Ini dikira abdi itu teh jasana Ibu Dian. Oh memang jasa abdi. Terus Bu Diannya mana? Leng. Hari ieu pandangan saha? Pandangan Budian. Budiannya mana? Mulai menunjukkan ieu. Oh, itu mah jasadnya Budian. Budiannya mana? Mulai tidak ketemu. Apa nih Budian teh? Tak mulai tidak ketemu. Terus nu nyana ka dieu naonna? Ruhna. Dan diaturkeun ku rumah teh nyawaan ka dieu. Ruh siapa? Ruh Budian. Budiannya mana? Dan itu maluhna tuh udah mulai tidak ketemu. Jiwa yang mengurusnya daek we dititahku. Daek we ruh teh dianterkeun. Jiwanya, jiwa siapa? Jiwa Budian. Budiannya mana? Mulai tidak ketemu. Jadi yang dimaksud Budian itu adalah perangkat pertanda saja sesungguhnya. Pertanda dari perangkat-perangkat ini. Tak jaga di yaumil jazah, di hari pembalasan. Seluruh perangkat-perangkatnya ditanya masing-masing. Kunaon akal maneh make henteu ngabeberes. Kunaon jiwa make amburadul gitu. Henteu tenang. Coba tinggalin. Anu digero ka surga naon? Tidak kemanusiaan. Coba ayat-ayat Tuhan. Ya ayat Tuhan nafsu mutmainnah. Irji'i ila rabbika radiyatan mardiyah fadhuli fi ibadi wadhuli jannat. Anu digero ka surga saha? Wahai jiwa-jiwa yang tenang. Jiwa nu barojeng di kamar mana tuh? Jadi seperti itu. Terus nanti yang akan ditanya kumaha? Fisik ieu, fisik. Nanti coba di surat Yasin. Al yauma nahtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Kelihatan ini ditanya fisik, yang akan menjawab ini. Jasad ini tidak punya jawaban. Jasad ini hanya memberi kesaksian. Dia pernah nanya, pernah masih infak, pernah ini, memberi kesaksian. Lalu yang ditanyanya siapa? Jiwa-jiwa ini yang ditanya. Cobalah orang dari saat ini tidak bisa membedah perangkat kemanusiaan kita, maka selesai kita ini akan menjadi capek. Ketika dipisahkan jasad dan ruhnya, meninggallah jalmi, agolernya, agoler. Lalu di mandian, penuh hirup. Pertanyaan kuno itu di mandian. Maka di mandian kuno mayit. Kok sahabat itu bisa mandi soalnya? Sehingga dibersihkan usaha. Apakah jiwanya, akalnya, teningalieun, ruhnya ini melihat
Menangislah ruhnya. Gusti keur ngahiji keneh mah urang teh teu dimanian batur, ayeuna mah dimana? Terus kenapa dikapani? Teu biasaeun ngabungkus awak sorangan. Betapa sedihnya ruhnya, jiwanya. Sedih melihat jasadnya digugurung batur, dibungkus ku batur. Nu tadina ngubungkus sorangan, dina dibungkus ku. Setelah itu dia ingin membuka bajunya karena dia melihat ada pasaran di depan rumah. Dia asupkan dipaksa ke pasaran. Ruhnya meronta ingin masuk ke jasad. Orang makin diasupkan karena pasaran. Ruhnya, jasadnya meronta mau masuk ke jasadnya. Tapi kontraknya sudah habis. Dimasukilah kemana? Karena pasaran. Menangislah jasadnya, menyesali apa yang telah terjadi. Lalu dibawa ke masjid untuk apa? Disolatan. Jasadnya menangis. Kenapa waktu bersatu antara ruh dan jasadnya saya tidak melakukan sholat? Sekarang malah disolatan ku batur. Maka akal coba berpikir. Lamun aya jelema nu mung sholat keneh, coba bungkus asupkeun kana pasaran, bawa ke masjid sholatan. Ketika amek-amekan, apa orang mah hirup keneh? Lamun hirup keneh mah sholat sorangan itu mah teh. Da mayit oge di sholatan teh sabab geus misah jasad. Menangislah. Yang lebih menangis lagi itu adalah ketika jasadnya bade di ruang di liang kubur. Dia sendiri, dia menangislah jiwa-jiwa itu. Bahkan dia mulai berpikir, alam ruhnya sudah masuk ke alam arwah, jiwanya sudah mulai berpikir tentang melihat jasad-jasad. Jasadnya nanti akan menjadi tulang belulang, menjadi tanah dan lain-lain. Jiwanya meronta ningali kieu, urang teh. Kenapa ini bisa terjadi begini? Maka akal mustafad mampu menembus eta apa? Informasi eta. Dugi akal mustafad maka dinya. Nu tadi dilatih. Padahal lamun orang-orang tidak beriman kan harus maut mah maut. Ini kelebihan akal motivasi mustafad. Meronta jiwa masuk ke situ. Dan nanti ada jiwa yang bersatu lagi ke alam ruh, ke alam arwah, bersatu sampai kehancuran dunia. Ada yang sampai kiamat itu pada dasarnya ada arwah yang tidak sampai ke alam arwah. Mudabdab bainas samai wal ard. Mudabdab aya di tengah-tengah nagantung. Di antara kumaha? Nafsul mu'minun mu'allaqatun bidainihi hatta yubdu anhu. Jiwa orang mukmin yang telah terpisah dengan jasadnya tidak sampai ke hadirat ilahi robi jiwanya sehingga hutangnya dibayar. Jadi nu anu hutang gantung jiwanya. Mata kulah kieu lamun aya dina sahadah. Punten nya yeun pansok kitu. Geuningan dina sahadah sok kieu. Bilih aya nu ngagaduhan sametan rama kuring, kurina naon, yang sebagainya entong nagih ka mayit atau ngeberatan mayit, tagihlah saha keluargana. Wayahna akal kita sekarang masih yang hidup yang sehat ini berpikir kumaha keluarga kita selamat ke sana, bukan persoalan harta yang kita miliki hari ini. Yang penting selamatkan. Pada saat menyelamatkan anak, namun tadi selamatkan ku keluarga. Abis pernah menemukan, kayak Pak make dipasarkan ke abdi, pan abdi teu boga naon. Cek keluargana. Mereka abdi kudu mayar ieu. Ieu mah mau teh ngariweukeun. Coba bayangkan, kalau ahli warisnya sudah berpikir seperti itu, semakin menangislah jiwa-jiwa. Nah, kita punya kepentingan kita ngaji akal pada saat ini. Manfaatlah gunakan akal sebagai pengendali bagian-bagian dari jiwa, mengendali bagian dari fisik, pengendali bagian dari kalbu, pengendali bagian dari ruhani kita. Semua perlu dididik. Jadi yang mendidiknya itu adalah kesatuan kita. Gitu. Akal mustafad inilah yang membimbing bagian-bagian dari perangkat kemanusiaan. Hebatnya luar biasa. Sakitu nu kami atur mugia aya manfaatna anu leres anu saya insyaallah semata-mata di Gusti Allah Subhanahu wa taala anu awanan melepat kalepatan sebenarnya selaku manusia biasa. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.